mughayyiran ni'matan an'amaha 'ala qaum hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Zalika itu siksa-siksa anu datangkeun ka para kafir-kafir teh belah dituna nu baraheula belah dina kufar-kufar Makkah disiksa ku Gusti Allah dengan siksaan anu dah melalui tenggeulan-tenggeulan malaikat langsung ditenggeulna make alat-alat palu langsung di neraka dihantem ti hareup dihantem ti tukang berubah wajahna acur-acuran kulitna ge menjadi hideung sakumaha areng kajadian anu pohara ese nyaritakeunana sebab ieu mah siksa bakal terus berlanjut setelah Kangjeng Nabi para sahabat tabi'in datang ke tahun 2018 aya. Nah ieu mah dicaritakeun kunaon memang gitu siksa-siksa nu diturunkeun ka para kufar teh horenganan bi anallaha kusabab sanyana Gusti Allah lam yakum mughayyiran ni'mah Allah moal ngarobah kana nikmat an'amaha anu geus dipaparinkeun nikmat ala qaumin kana kaum langsung diganti begitu saja dengan siksa moal hatta yughayyiru ma bi anfusihim hingga kaum eta lah anu ngarobah kana nikmat-nikmat anu datang ka dirina. Nikmat maka pan pamere Allah ulah dirobah syukuri. Mantak ya anu ngahartikeun merubah nasib salah eta kula sok baca ieu. Ya Allah tidak akan merubah nasib seseorang kecuali orang itu berubah nasibnya sendiri. Pan jadi kos kitu atuh. Batalina jeung akidah bahaya eta narjamahkeun teh. Nikmat. Kabeh ieu ayat sabaraha ayat tu patali jeung ieu nikmat kabeh ge lain nasib. Nasib moal bisa dirobah. Wabil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Mantap ieu tanggung jawab teh jelema teh. Anu njieun terjemahan ayat ieu ku nasib. Nikmat Allah mere nikmat ka urang ti eueuh ka aya beuh masyaallah saenggeus da aya urang dibere sehat mata bisa ngelenu geulis ya karim masyaallah ceuli bisa ngadengekeun suara-suara biduan nu merdu masyaallah dasar dia mah osok siksaeun Allah irung gitu kena bisa ngambil nu sengit-sengit ya Allah letah bisa ngarasakeun kelazatan gitu keneh dubur gitu keneh kubul ya Allah masih produktif masih keneh istimewa subuh sakumaha alif teger luar biasa aya nu kos wao lan apa atau mah ya Allah lempang masih keneh sehat nikmat ti Gusti Allah aing mere nikmat ka sia kadek cek Gusti Allah kadek aing teh kapan neulekeun ka sia geus ku hari dirasakeun ku maneh dahar ngeunah bae dikiriman ku aing aya melalui usaha sia dagang sia untung belikeun ka beas jeung lalauhna dahar sia kadek nanti aing teh sia teh nyawa ayo sok geura nyawa alhamdulillah meunang sakintal saton dan lain sebagainya bawa ku sia ka imah giling sia rasakeun sia dahar nikmatkan sia masyaallah sia sehat pabalikan sehat sareubeuh beuteung kan sare peuting ciri tangkep sia nikmatkan tuh deuk kumaha deui nah ieu kanikmatan ieu teh kudu disyukuri. Terima kasih melalui hati ya Allah ya Rabb ieu teh nikmat teh ti Gusti teu aya dewe nu mere nikmat iwal ti Gusti catet ku hate abdi ngayakinkeun bahwa nikmat ieu teh ti Gusti omongkeun ku sungut alhamdulillahirabbil alamin masyaallah sadaya puji kagungan Gusti abdi dipasihan nikmat ku Gusti praktekkeun ku pagawean waktu salat geuleang kamu salat ka masjid ngaranna bersyukur kos kitu teh ulah alhamdulillah cenah ieu syukur jasa ka Gusti Allah tadina muriang bari jadi sehat wah masyaallah ai salat henteu itu salat henteu blon aja ya Allah ya Rabbi lain syukur tak kupur garana
tekadkeun ku hate bahwa nikmat ti Gusti Allah, ucapkeun ku sumur, kedalkeun alhamdulillah, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, praktekeun ku awak, sok gerak pakai salat, mun kuat pakai puasa, mun kuat hayu pakai ibadah ke Gusti Allah, bikeunan melalui zakat, bikeunan melalui sedekah sunnah, bangunkeun demi syiar masjid tuh, pesantren tuh, majlis tuh, dan lain-lain sebagainya, ngaranna syukur. Nah ketika henteu bersyukur, kufur ngaranna, dirobah punyana. Nu kudu syukur jadi kufur, bakal dirobah ku Gusti Allah nikmat. Ulah kaget lamun kamari ieu dagang maju ku Gusti Allah teh keur diimtihan, dicoba hik si mamaneh ka aing teh hayang sugi pepentaan teh dibere ku aing sia sugi, sok geura dagang alhamdulillah, nu tadina rugi jadi untung tina kauntungan, tadina teu boga motor jadi boga, naikkeun kauntungan alhamdulillah, ge katakan ti Gusti Allah ku ari geus kabeli Avanza Jol by Fortuner. Masya Allah kabong bro, himatul aliyah keluar isuk-isuk jedur balik sore-sore jedar, usaha teh banting tulang geus tiga kaler kidul, alhamdulillah kabelilah. Nah cek Allah tujuan maneh hayang sugih teh kapan geus dek syukuran apa dek kufuran maneh ka aing, dideleukeun sia ku aing. Ketika bersyukur, lamun syukur ke Allah la azidannakum, tambahan saya. Tapi wala in kafartu inna azabi lasyadid. Sia kufur ka aing, kuregeun moal kebal deui, awas aing maha kuat, aing maha ningali, aing maha sagala-galana cak Gusti Allah. Nang aing teh ternyata ku tutang kote tengen kakarak boga Fortuner ge beuh rarasaan teh dunia miliknya na, kanyawan miliknya na eta nawar kangkung ge geus teu make curug, cak Habib teh mah make jempol suku. Ini berapa ini? Ini berapa ini? Nih buat monyet saya. Abo, masya Allah, kufur dideleukeun ka deku Gusti Allah. Ya Allah, ya Rabb. Ngadahar baso geges lain deui nya nama baso sabareuit jeung pinggan-pinggana jeung karanjangna sabareuit jeung hulu sia sabareuit amoh pohara ieulah kufur. Kuari manggeus teu ngambek kana majelis salim nu tadina osok ngaji nu mantap ku Gusti Allah ditayekeun ge nya na osok daek ngaji sanajan di handapeun tangkal Ambon. Dada deres baik, wari mangges boga Fortuner, nyada tencan boga Alphard, encan boga baby band kakara Fortuner doang ngebeuh, minggu geus aya di puncak, nyebut lagi geus aya di puncak, punclak, geus aya di punclot, ya Allah ya Rabb, nggak bila mana nu teu kabeli kunyana, sewa kunyana, salin ganti awewe. Kamari orang Cina, kuari orang Korea, orang Subang Majeng Karawang geus tama jalan kacai. Kufurnya, masya Allah karim. Moal kebal deleukeun, cabut kesehatan, cek darah, gulanya ada 1.500. Yang bener ini, dokter gak salah. Iya, di situ masih kuat itu. Biasanya 1.500 udah mati. Saya baru dengar 1.500. Biasanya cuma 300, 400, 500, ini 1.500. Gak tahu ini alat apa salah ya Pak, bagaimana ya, yang jelas ini 1.500. Udah ini mas sampai rumah langsung suruh bikin kuburan aja ya. Iya saya cabut ya Allah karimatan anak. Masya Allah kawan ada puyang ya bebeja ke pemajikan cek atuh Pak, dicek dokter darah tinggi ya Allah 790 darahnya abo. Pemajikannya kayak bingung, dokter tolol dan naon dia nggak tahu cek dokter, alat saya menunjukkan 790. Ini kalau makan daging sedikit lagi udah aja sebenarnya 900. Udah siap-siap dah kesana. Geus tenang geus tah, nikmat nu kamari ngadahar naon bae bebas, nikmat nu kamari nginum naon bae bebas, nikmat nu kamari lelempangan kumaha bage kendala, kuari lempang geus asa oyag-oyagan.
dahar diatur teu meunang ngadahar daging, teu meunang ngadahar gitu lauk asin, uyah dan lain sebagainya, manis-manis ulah. Masya Allah. Konsul deui ke dokter, dok saya udah lama nggak makan daging karena penyakit darah tinggi. Ya terus kira-kira kalau sapi sama kambing dahsatan mana? Dahsatan sapi. Kambing mah tuh nyepak nggak seberapa, tapi sapi. Waduh. Siapa dokter? Urusan ada kasepak ya bayu. Dokter hebat ya pokoknya. Asa dibunuh, asa di dokter ya. Masya Allah. Itu orang bilang katanya, panasan daging kambing. Salah. Sapi yang lebih dahsyat. Boleh dah makan kambing. Udah nggak apa-apa. Penting sampai rumah makan daging. Nggak lama lagi dah. Dok, gimana sih dok? Lah iya, cabut ku Allah. Awas teka rasa tak kurang. Allah maha segala-galana. Dzalika bi anna Allah lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha 'ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Urang anu diberi nikmat ku Gusti Allah lain syukuran kemudian kufur ka Gusti Allah, delekeun ku Gusti Allah, sia geus ngarobah nikmat menang ti aing, dirobah deui ku aing sia. Sok baheula teu boga sapatu sia, hayang boga sapatu. Nah, kuari geus boga sapatu, pake ku sia dan disulang dampal suku sia. Sapatu dibabawa, lain dipake, abeh kajahoan ku batur boga sapatu beli. Tapi nah digantungkeun di pundak. Tinggal cek babaturan itu sepatu kudu dipundak aing boga ngan bisa dipakai mah kunaon bisul dampal suku aing. Tuh. Bandingkeun maning mana nyana boga sapatu jeung teu boga sapatu. Baheula teu boga sapatu sehat suku, kuari boga sapatu bisul suku. Ayo sia bandingkeun ku sia. Nah, gitulah selalu. Baheula makeun manehanana alhamdulillah hidup sederhana. Kamu sholat ka masjid ka majlis taklim aya maulidan aya rajaban pangheulana nyana nyumbang kuari barang geus luhur ngapak hirupna geus teu nyahokan leutik. Masyaallah kuari mah wayah muludan nyana di puncak wayah rajaban nyana di Bali. Geus sararese lebaran geus teu bisa dihubungi HP-na. HP-na geus teu bisa dihubungi aya di Singapura nyana. Allah karim pohara ya barang jadi bos ya horenganan hateletik nama cerik lantaran baheula keur hidup sederhana jeung pamajikan dek jam sabaraha bae ceklak masalah barang ku hari hirup geus ngapak di toelan dia teu daek hudang geus berobat-obat diurut geus diurut masyaallah tah sia duit loba beuli ku sia awewe bisa opat sia tapi teu hudang naon artina. Ayo nyana nangkarak bae diomek ku pamajikan opat. Geus ku hiji dadah ka udah saya mah cerai aja. Emang buat apa begitu? Nu hiji deui sarua bae mumpung ora keneh kula rek balik bae ka. Sia naonan, teu naonan kula ge butuh. Balik tinggal dua deui, bertahan dua deui. Teu kuat ngan 10 poe doang. Balik tinggal dia nyana hirup sorangan bae goblok aing sugih ongkoh. Tapi aing sorangan bae hirup luntang lintung nyana baliknya nangkep guguling naon dia guguling mah urang nangkep cicing bae Bandung mah nu mantep ditangkep nyana nangkep deui kan karasa ai guguling atuh mendingan jeung kebo atuh keboona bisa nejeh nyana. Ieu kunaon ieu nikmat teu disyukuri nyana endahan dikufur teu karasa ku Gusti Allah dicabut kanikmatan masyaallah ieu keur perorangan awak cabutlah mata cabutlah celit cabutlah huntu kuari mah geus teu bisa nginum es asal nginum es bebes sing rentang ka mata kararasa sadis ka saeuy es musuh nyana jeung es anu tadina jeung es teh nyana menyatu iraha bae kapan saja dibutuhkan jadi kasegeran kuari mah neuleuh es teh sarua jeung neuleuh kafir musuh sia jeung aing kuari mah jeung daging musuh jeung es musuh lauk asin musuh atuh kabeh musuh kuari mah daharangan jeung kentang doang gitu beunang make uyah cek pamajikanna isuk pake tomang geus teu kudu dahar naon sia ngomong kae ka sialah orang kaya duit boga mambalayah mobil ayo imah ambalayah sia tapi dicabut ke Gusti Allah barang teu daek udang
Ngaruh mangkaning nikmat dunia salasa, nikmat dunia dengan aya 3 doang. Geus eueuh deui kanikmatan dengan sakadar nikmat dunia. Kan 3 hiji naom hees eta kanikmatan 2. Nomor kadua aku belah nyium, nomor katilu, nomor katiluna idkholu zakar. Ngabebaskeun si eta. Geus sakitu. Tah nikmat dunia anak mari dicabut. Teu bisa konsul ka dokter, mobil ambalaya, imah mewah, kadaharan loba, teu bisa tersiksa jan. Hayu sia. Masya Allah karim jeung pamajikan ge sarua jeung kadal. Atuh geus aya mah aya tapi geus eueuh hasrat. Nya kumaha atuh janyanana dicabut ku Gusti Allah. Ayo si jasa. Aduh aing teh hirup kos ge jasa. Pamajikan dengan nasehatan paeh bae ka. Sia kurang kita atuh di cenah teh hirup oh mangpaatna. Ai kitu mah paeh kula ngora keneh bisa kawin deui jeung saya goblok sia. Nganyerikeun hate aing sia. Kuat. Dicabut ku Gusti Allah. Ieu naon? Nikmat lain disyukuri tapi dikufur. Tapi loba jelema anu syukuran ka Gusti Allah tuh tadina susah. Tadina mangan sakadar dagang leuletik kanan ditaekeun ku Gusti Allah tapi nyana bersyukur terus bae. La in syakartum lazidannakum. Santunan yatim piatuna terus, fakir miskinna terus, tetangga-tetangga terus, nggak bangun terus makin ditaekeun ku Gusti Allah. Tadina boga mobil teh karak 10 ku ari mah geus 100 hese make. Mobil ngan dideleukeun doang hese make. Mana hese make mobil 100 sampai brega. Ya Allah, ya Rabbi. Sepatu 100. Sendal 100. Hei, hese make tapi kunyana dimanggakeun eta mobil aing 100 ya beusi deuk make pilih nu mana bae kajen teuing aing menyewa ge. Wah hebat amat cenah banyak. Beusi deuk mararake los tak beusi aing mah kajen nyewa angkot bae. Sepatu aing parake los Gusti. Sendal aing parake los. Asalna pamajikan aing bae dipake Gusti. Bahkan aing butuh-butuh teuing mah pamajikan aing los pilih Gusti tah. Aing dek dipicen los jang sia kawin heula abe aing bisa nyandung deui. Boh tak core amat cak pamajikanna. Beusi batur butuh. Aing dek jadi sahabat Ansor sakeuna. Ka ulah sok leuleuih ngomong ka. Ya Allah, orang ge sahabat Ansor kos kitu. Muhajirin datang ke Madinah teu baroga pamajikan kapan nama hijrah. Di Madinah teh anu boga pamajikan 2 kita pilih tah aing boga pamajikan 2 demi keagungan Allah, demi keagungan Muhammad, demi keagungan Islam maneh ngabutuhkeun pamajikan aing boga 2 pilih ku sia salah sahijina. Masyaallah mata hubbul ansor dakhala jannah, cinta ansor surga. Atuh ansor lain lalaga nyambut kedatangan muhajirin pamajikan ge dibikeun. Ya karim lain ansor NU sama kade ansor enggu ansor enggu menaon teh zalika bi anna Allah lam yakum ghaira. Kejadian siksa-siksa Allah anu diturunkeun ka para kufar-kufar di zaman baheula depikeun ka zaman kufar Quraisy. Eta teh ku gara-gara nama manehanana henteu bersyukur ka Gusti Allah bahwa Allah teh kapan henteu erek ngarobah kana nikmat nu geus dibikeun ka kaum kecuali kaum eta ngarobah nikmat nu geus dibikeun ka kaum eta. Bangsa Indonesia teh merdeka tahun 40 di bawah bendera merah putih Bung Karno dan Bung Hatta. Dibuatlah aturan Pancasila Bhinneka Tunggal Ika NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia, satu negara, satu bahasa, satu nusa, satu bangsa. Sabang sampai Merauke disatukan. Duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Orang bawa negara orang di tengah-tengah dunia, maju di bawah Bung Karno dan Bung Hatta. Kunjungan ke berbagai negara sangat disegani Bung Karno. Di Jepang sangat disegani, di Amerika luar biasa, di Uzbekistan malah menemukan
makom Imam Bukhari. Di Rusia sangat menghargai Bung Karno. Di Saudi Arabia tangkal kalapa dipelak di Jeddah oleh Bung Karno. Kemudian di tempat Said aya batu menang Bung Karno, terus ke Irak, kemudian ke berbagai negara. Tujuan Bung Karno bangsa Indonesia supaya satu-satunya bangsa di dunia yang punya kehormatan yang tinggi, sehingga cita-cita untuk membuat PBB di Indonesia. Seperti etalah cita-cita Bung Karno dengan bahasa setiap ceramah, gantungkan cita-citamu wahai anak muda Indonesia di atas langit. Hebat Bung Karno, lain lalagaan. Hebat Bung Hatta, luar biasa. Di bawah bendera Sangsaka merah putih NKRI, luar biasa disegani di dunia. Nikmat merdeka dirasakan oleh bangsa Indonesia. Bersyukurlah sebab nu jadi presiden Bung Karno, nu jadi menteri-menterina, nu jadi gubernurna, nu jadi bupatina, kiai-kiai. Terteralah kuari setiap kabupaten nama-nama jalan kiai. Kiai Mustafa, Kiai Khairun, Kiai di Serang dan lain sebagainya. Eta berkat kiai ikut andil dalam membangun bangsa jeung negara di Indonesia. Di dieu abahna abah bapak kolot kula Kiai Haji Romli jadi lurah seumur hidup. Desa teh dipake ngaji ku Kiai Haji Romli mah. RT tidak mawa masyarakat saurang 10 bae lamun boga RT 10 jadi 100. RW gitu kene, RK gitu kene. Eueureuna ngaji di desa, di majelis taklim, di musola. Hubungan bupati jeung lurah sangat erat lantaran ngemajukeun bangsa jeung negara. Masya Allah, hirup suasana di Indonesia antara Surabaya jeung Banten teh menyatu. Masya Allah, dibuatlah pada tahun 12 ya Muhammadiyah, diciptakan dari tahun 26 NU, satu kesatuan antara negara jeung NU jeung Muhammadiyah, tidak ada saling menghina. Masya Allah, nikmat luar biasa. Negara agraris nginahu pohara jasa. Lamun urang nyaritakeun dongengna Kiai di Banten tere ke Surabaya berangkat musyawarah, sanggesa datang ke Surabaya hasil musyawarah selesai untuk bangsa jeung negara. Eueuh nu baroga duit kapan? Eueuh nu baroga duit balik masing-masing naik kereta ngan kaistimewana saat eta jelema bisa nyokot daun bae dikitukeun jadi duit. Tah, maning mana kuari loba duit tapi henteu tentrem baheula eueuh duit tapi bisa nyekel daun jadi duit maning mana? Percis ko sapatu tadi. Percis ko sapatu. Masya Allah. Lamun orang nyaritakeun NU baheula ulah di zaman Ki Hasyim Asy'ari, di zaman Idham Holid bae ge Jakarta katincak kabeh. Suku Pak Idham Holid. Serang katincak kabeh. Tangerang katincak kabeh. Suasana NU hirup lantaran ketua NU na kunjungan ke masjid-masjid mana nu teu pernah ditincak ku Pak Idham Holid, tapi kuari NU kuari Iran cak musola. Kadenge ku ceuli dia. Nek kumaha nuturkeunna dia? Yeuna dia berubah ieu kan diceritakeun perubahan nikmat. Nu baheula di organisasi nikmat teh benar-benar disyukuri ibadah, kuari keuangan yang maha kuasa. Eta organisasi atau komo partai? Eta partai atau komo negara? Eta negara atau komo kiai? Wih, iki mah wis kabeh ge ya. Lah iya ge. Wis kabeh, wis iwak urip sekarang rebek ge. Masyaallah. Nah, iya naon ieu maksudna? Perubahan, awas. Nu tadina ketuhanan yang Maha Esa. Tidak ada Tuhan selain yang Maha Esa. Dan yang Maha Esa itu punya kekuasaan, kita pasrahkan kepada kekuasaan yang Maha Esa. Tidak ada yang punya kekuasaan kecuali Allah. Sandarkan kemahadoifan kita ke maha kuasaan Allah. Insya Allah bantuan Allah tetap ada. Insya Allah bantuan Allah tetap istiqomah. Tapi ketika kita berubah ketuhanannya dengan keuangan, sadaran kita kepada materi, dunia uang dan lain sebagainya, seakan-akan mengabaikan kemahakuasaan Allah. Maka
kau telah merubah nikmat yang aku berikan, kata Allah, awas gua cabut kamu, mimiti huntu umplak kabeh. Ayo sia dekat dahar naon sia guhal ke hol tuh huntuan sia ceuli culean gua. Aduh sekolot culean kan teh etis. Masya Allah batur gada reget nangis embungin. Aduh ieu mah abab lain naonna cule ieu mah lain. Ya Allah ya Rabbi, ya Allah ya Rabbi, cileuh segede poleca. Aduh ampun. Masya Allah geus teu bisa dipandian ieu mah cileuh. Ya Karim leho hejo. Masya Allah dising-singkeun teh bau sagede jempol suku. Ayo sia cak Allah, ayo sia. Kuari di barare salah letruk, salah letres jelema nikmat lain disyukuri. Awas ya. Kuari nikmat secara bersama. Kemerdekaan nu mesti ku urang dinikmati pakai bersyukur ka Gusti Allah. Kuari dijajah setik-setik 5 tahun adem ayem 10 tahun mulai rada goyang-goyang. Ketika Pak Harto langsung seperti etalah dicekelah ku Bung Harto, berubah negara, kenikmatan lain dipakai syukur ka Gusti Allah, dipakai kufur kuari. Masya Allah ku Allah, terus kenikmatan eta dirubah menjadi siksa. Terus sampai ayeuna dijajah urang teh kuari. Dijajah ku Belanda mah urang wani ngalawan, dijajah ku Jepang urang wani taruhanana nyawa, dijajah ku Inggris sakicep urang teh gampang, dijajah ku musuh sorga taruhanan nyawa. Ketika dijajah urang ku perpolitikan jeung perekonomian henteu karasa ku ari teh budaya Indonesia berubah. Anu tata dina piawai ramah budaya Indonesia diakui dunia di bawah bendera merah putih nu di bawah ku Bung Karno sangat piawai jeung ramah terkenal di dunia. Sopan santun anu luar biasa lantaran dididik ku para wali-wali Allah, ku para kiai-kiai. Diserang ku ari dijajah ku Belanda gampang, dijajahlah ku budaya. Kuari mah anu tadi nama ke tiung dijajah melalui televisi, tiung dibuka anu tadi nama ke samping di Bandung teh istilahna aya istilah parahyangan dibuka kuari mah. Lamun di Jakarta aya istilah Rongres Jakarta kuari mah dibuka akibat serangan di luar negeri teu karasa kuari mah. Masya Allah Karim tiung geus lenyap baheula mah mun ngakukeun ti doyong jeung ti ledug teh. Lamun teu make tiung teh isin lantaran di dinya aya Ki Ahmad, di dinya aya Ki Khairun, di gelam di dieu aya Kiai Samaun, isin ngakukeun urang gelam teu make tiung. Kuari dibalik isin mun urang doyong make tiung, isin mun urang ledug make tiung, dibalikeun. Tinggal tunggu awas siksa ti Gusti Allah. Kuari di negara keur diserang dijajah kuari urang. RRC ngajajah ka urang Masya Allah. Lain lalagaan kuari urang ngadenge tentang narkoba teh lain 1 kilo 2 kilo tonan kuari mah. Masya Allah nu beunang mangan sakintal sabaraton nu lolos. Kitu keneh minuman-minuman anu tadina mah Masya Allah Karim hanya di tempat naik klub doang. Hanya di hotel ge tingkat kasabaraha nu aya teh kuari geus digelar BSD ti mimiti botol nu sagede cinggir datang ke botol nu sagede Haji Pendi aya botol minuman geus teh aya teh uya aya lantaran urang diserang dijajah muina ngomong diiming-iming banyak jangan banyak ngomong anya ini anya hayya oke aya kabeh depan gitu keneh ngaranna ge dijajah. Baheula mah urang lamun nyaritakeun partai petilu teh asa partai Islam beuh eta teh dahsyat luar biasa lawan Golkar jeung PDI urang teh asa jihad fisabilillah padahal mah petilu. Tetapi lantaran didikan ulama saat eta urang boga perasaan seperti kitu asa jihad menang jeung elehna sabodo bener jeung teu benerna, tapi perasaan bangsa seperti eta kewalahan Pak Harto sehingga makanya nekole kok Pak Harto coblosan langsung. Lamun secara jujur menang petilu tapi itu jujur nikmat awas nikmat
ieu geus dirobah-robah nikmat ku Gusti Allah lantaran urang teh keur dijajah ku ari Amerika ngajajah ka urang ku ari Rusia ngajajah ka urang melalui RRC urang teh dijajah di berbagai sektor. Ieu politik urang dijajah geus eueuh politik Al-Qur'anul Karim ekonomi urang dijajah ku ari teh ku RRC geus acak-acakan saha anu ngadominasi ekonomi di Indonesia urang pribumi bahkan Gubernur Anies nyaritakeun tentang pribumi di Jaemo teu meunang nyaritakeun pribumi teu kumaha coba betapa dahsyatna ieu naon ieu perubahan nikmat nu sakedeung deui lamun ieu teu dipertahankeun teu dikembalikeun nikmat kana syukur bakal disiksa ku Gusti Allah saha nu nyaho Jakarta dikerem Serang dikerem Pandeglang dikerem Banten dikerem aja Tangerang aman sia mah amin bae buku Tangerang geus sarua ayo sia sadara nikmat ieu lamun teu disyukuri dikumpuri Allah gelekeun awas mantak ditungtung nawan Allah sami'un alim sing ade saenyana Gusti Allah teh maha ngarungu maha uningan neulekeun Gusti Allah teh ngadengekeun Gusti Allah ka bangsa-bangsa Indonesia anu keur dijajah ku ari masyaallah politik dijajah teu meunang urang nyaritakeun politik NKRI teh kos boga polisi NKRI teh kos boga abri kudu NKRI mah bangsa Indonesia teu nurut kanyana urang pacar teroris teu nurut kanyana urang teh pacar PKI teu kumaha coba hirup di negara urang seperti eta kondisina ku ari awas nikmat kembalikan urang pakai syukuran ka Gusti Allah merdeka anu geus sekian tahun urang syukuri ka Gusti Allah politik teh coba urang beneran deui atuh ngomong doang pan urang mah teu jadi DPR atuh kieu cenah lain jadi DPR teu kapilih aing tiba heula aing hayang jadi DPR teu kapilih dek diacak-acak wae jadi kursi DPR wae ini kumaha urang nikmat ya nikmat masyaallah karim dirubah ku ari nu jadi hulu politik kafir nu jadi hulu ekonomi kafir nu jadi hulu budaya kafir ku ari masyaallah karim teu karasa mulailah kuari keluhan-keluhan kiai minta cai kunaon anak kula geus bung sakola nyakelan HP bae rasakeun ku sia geus mulai unggal poe keluhan ku ibu-ibu ya Allah kiai anak derek sakola cek kana main HP bae nu hiji daek sakola tapi pamolikeun motor gede puguh makna ge dagang uleg hayang motor gede aing inget mega uleg tapung-tung geus ta bahasa uleg sejarah macam dagang uleg doang anak yang motor bedek asal geus dibalikin motor emang daek sakola tuh moal jatah sarupna motor mah lain jang sakola tah mah jang ngetrek dia teh kumaha ayo sia kawalahan wah berapa ratus berapa ribu ibu rumah tangga mengeluh tentang anaknya inilah hasil jajahan kafir ngesabara juta umat manusia kuari anu mengabaikan pendidikan Al-Qur'anul Karim jajahan kafir alhamdulillah masyaallah berhasil dijajah ku kafir ngesabaraha juta manusia ketika jual beli geus teu bakat tarima meuli tarima ngajual geus dijajah ku kafir melalui cek dijajah ku kafir melalui etol dijajah ku kafir melalui e-money dijajah ku kafir melalui transaksi anu di luar aturan Fathul Muin di luar aturan Riyad Takrib urang geus kuari teh geus teu berdaya dijajah punya balanja di mana urang teh bayar di mana bayarnya di mana geus teu bisa terima meuli jajan ge make kaca geus dus kabur kuari teh hasil jajahan kafir dirasakeun ku urang kabeh kiai hanya membahas baheula tentang kumaha eta duit dipindahkeun ka cek ketika orang transaksi make cek kumaha dibahas di Bahtul Masair kemudian kuari dibahas deui tentang etol perpindahan uang melalui kartu kadeleuna mah tapi aya maknaan duit eta teh mun leungit berarti sarua leungit duit kuari aya e-money anu ku urang ditenden ke di bank atau dibawa ku urang bisa digesikeun 1 miliar 1 triliun dan lain sebagainya. Nah iya teh ya kos kara itu kumaha ieu budaya mana dan kumaha hukumna tantangan kiai geus teu dibahas kuari mah jadi bahas ya kitu-kitu keneh dibahas urang masalah kredit
minggu dibahas haram kredit anu dua akad ketika antara cash jeung kredit berbeda harga berarti dua akad basa hiji barang dua akad didengekeun ku celinya anak balik ngaji nambahan kreditan pan gara roblok eta pan darah dia tolol endeu kumaha ayo ya jajahan kafir asup ka sanubari dengan rasa mudah tetapi mengabaikan Al-Qur'anul Karim mengabaikan hadis Nabi. Hanya berapa persen kiai anu ngabahas, hanya berapa persen kiai nu make jak kiai aja boga showroom, jak kiai aja boga HP na opat kiai boga HP na saat ada kiai na ulah loba omong ulah cilak-cilak opat atuh kobo pedagang berhasil Yahudi jajah bangsa Indonesia melalui Belanda kandas, melalui Inggris kandas, melalui Jepang kandas, tapi melalui politik dan perekonomian sangat berhasil. Tunggu 10 tahun 20 tahun ke depan wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Iyalah anu dipikirkan ku Habib Rizik, iyalah anu dipikirkan ku Habib Lutfi, iyalah anu dipikirkan ku kiai-kiai ke depan bagaimana bangsa Indonesia, ke depan bagaimana anak-anak kita dan ke depan bagaimana cucu-cucu kita. Mulai musyawarah bagaimana, yuk kita gerak dan bagaimana coba kita merapat ke Polri, coba kita merapat ke TNI, bagaimana ini negara kita untuk ke depan. Kita sedang dijajah, terlena bangsa sekarang sedang dijajah oleh politik dan perekonomian dan menang dia sehingga dilindungi dia yang namanya punya uang, dilindungi apapun kesalahannya yang namanya tidak uang walaupun pribumi dikubur. Bagaimana ini negara? NKRI dijadikan jembatan, NKRI dijadikan sekedar bahas asal mentang pemerintah tidak NKRI. NKRI milik siapa sih sebenarnya? Kok kuari jadi perebut NKRI sih? Polisi perebut NKRI, TNI perebut NKRI, itu NKRI nusahan sebenarnya nama perlu dibahas secara utuh. Sebab naon ieu nikmat, ieu nikmat ketika tidak disyukuri bahaya luar biasa. Lamun pribumi kuari geus teu asa pribumi teu meunang ngomong pribumi silakan aset Indonesia geus dibawaan ke luar negeri lalaga anu emas anu perak anu besi termasuk uyah dibawaan ka ditu balikeun ka dieu urang mah tinggal mengkonsumsi nyana anu keuntungan luar biasa mah. Nah ieu perlu dipikirkan bangsa Indonesia piawai ramah pinter bangsa Indonesia. Lamun bangsa Indonesia kepinteran anak digugu ku negara mobil geus panghebatna produksi mobil memeh Amerika memeh Jepang anu nyiptakeun henteu make bensin make surya Indonesia heula tahun mana kula waktu tahun 81 di Bandung harita geus kadenge bahwa bangsa Indonesia sudah bisa menciptakan mobil pakai surya tanpa pakai bensin 8 tahun 81 kula mah inget bae pinter kula mah beulang jangan rasa sombong kainnya ieu nyaritakeun teu poho tak kura aya berita-berita kos kitu masyaallah karim luar biasa. Nah kemudian nyiptakeun kitu rancangan-rancangan kapal mulai hadi Habibi dipermasalahkan diperdebatkan dan tapi Habibi nyeluduk dengan kepintaran anak dunia mengakui keistimewaan Habibi cuman tidak diberi porsi untuk di Indonesia larilah nyana ke Jerman. Masih ingat di benak hati saya sebab saya anak buah Habibie waktu itu. Siapa orang yang sedikit kain tahun 81 masih kena lain lalagaan gula mah kula di Bandung hari itu jadi mahasiswa cak lu bohong lah pasti kena loba-loba di hari tadi permasalahkan tentang wakil presiden gitu orang Subang teh orang gitu orang Garut teh Wida Hadi Kusuma saat eta geus dikatingali menonjolna tetapi lantaran orang hebat setik tidak usah jadi presiden cukup jadi wakil eta di tahun 82 geus dipermasalahkan ketika Banten kayak nu muncul tidak perlu saya sebutkan namanya ada dua sosok manusia Banten diperhitungkan di Indonesia langsung Pak Harto mengkat tidak usah emang berita-berita kos gitu teh masih aya di otak kula nih pengusaha yang paling istimewa Serang dan Pandeglang masuk jajaran internasional. Tangerang tidak ada nyaho nu aya hutang na Tangerang aya hutang atuh kuari ge saha anu sakola di luar negeri deui
hiji dua ge can buguh berhasil tapi Serang Pandeglang Rangkas Betung geus lain lalagaan maju geus buguh ka ditu Bogor mah geus duit ti heula Cianjur kitu-kitu gembo masyaallah luar biasa terus ke Bandung mah geus pohara jasa tetapi aya permainan politik anu dahsyat di Indonesia sebab Indonesia mah negara teh dua alam hiji alam zahir kedua alam gaib lamun kuari urang jaritakeun di negara di istana emang kumaha kitu ngeri di istana teh hilir mudik manusia asup di kamar lain di tempat lain aya anu keur kieu bae keur mantra-mantra terus niupan dan lain sebagainya emang terus di Indonesia mah seperti itu sebab Pancasila naga aya dua burung Pancasila hiji nu gede di dinya leuweung gede deui di satu kamar dahsyat di alam gaib nu mantak teu sembarangan nu jadi presiden di Indonesia kudu aya dua izin lohir rakyat jeung bangsa izin gaib tadi pengen jadi presiden ngan kudu gaib langsung banting wae mantak kuru teureun datang ka gua geus cenah moal jadi presiden RT ge moal Indonesia aya dua batak lamun urang zarah ka Cigundul saha sisi Gundul eta teh Raden Arya Wiratanudatar teh eta teh saha jeung kumaha masa hirupna lain sembarangan manusia lantaran nyana bisa di dua alam zahir jeung alam gaib Bung Karno nu matak dahsyat Indonesia di bawah tambuk Bung Karno bisa hirup di dua alam ieu Indonesia sebab baheula Wali Songo seperti eta aya dua kerajaan di Indonesia. Nah, lamun diaritakeun tentang kerajaan di Indonesia seperti eta, nu mantak tumbang kerajaan Yogyakarta, kerajaan Surakarta, termasuk kerajaan Banten yang tidak dibubarkan tapi tetap bubar, menyatu di alam nu eta. Di jerona teh macem-macem saha anu bakal muncul kejawen lah muncul kewalian lah muncul urang mun nyaritakeun kos kitu di Indonesia lain lalaga das wah hanya jelema-jelema tertentu lah anu bisa masuk ka dinya nah ieu kunaon Jokowi bisa kuat lantaran nah mari teruskeun Jokowi moal wakalan teruskeun wae ye sakedeung deui lalakon Indonesia bakal jeung Pancasila anak paling dibahas ngaraji sia ka aing sombong amat aing keur sombong kadang-kadang lain gak sia maksudna ka DPR nyahoan aing bener di lain lalagaan kula kuari geus aya anu mere baju merah putih kula geus aya anu mere bendera merah putih lamun Gus Dur waktu haul ka dieu aya merah di dieu aya anu merah putih kula ditanya ti saha ieu ti kesepuhan kuari kula geus aya anu mere kula kaget kula lamun ke make baju merah putih tempat minggu kamari kula dibahas merah putih ieu naon ieu kahareupna nah awas ye bahaya gede nikmat awas kembalikeun urang merdeka di bawah naungan sang saka merah putih di bawah tambuk Presiden Bung Karno dan Bung Hatta dilanjutkeun ku ari ku urang poho kana nikmat siksa Allah bakal datang engke bakal loba anu ceramah tentang merah putih kiai-kiai dan lain-lain sebagainya sebab geus keluar tidak aturan-aturan NKRI nyana ngomong NKRI justru nyana pengkhianat NKRI nyana ngomong NKRI nyana bajingan NKRI kudu dikembalikan supaya ulah datang siksa ti Gusti Allah nah dzalika bi annallah itu siksa Allah terhadap kupar-kupar nu barahola belah dieuna kupar-kupar Quraisy disiksa ku Gusti Allah lantaran Gusti Allah teh terek ngarobah nikmat ku Gusti Allah dibikeun ka kaum kemudian digantikan begitu saja dengan siksa tidak hatta yughayyiru ma bi anfusihim kecuali kaum eta nu ngarobah nikmat-nikmat mantak urang ulah ngarobah nikmat syukuri ku ari ku urang nikmat-nikmat ti Gusti Allah secara pribadi urang syukuran ka Gusti Allah secara kelompok bere penerangan syukuri ka Gusti Allah insyaallah Allah merubah dengan kenikmatan kembali nikmat-nikmat anu digantikan baheula kupar Mekah teh harita keur lalapar hese ka dieu ka ditu dibere ku Gusti Allah kasuburan gandum subur korma subur sehingga lapar teh kuari jadi sebeuh kata pilih kupari Mekah eta menjoin
anu tadina sieun luar biasa diamankeun ku Gusti Allah. Anu tadina manehanana nungguan kedatangan Kangjeng Nabi Muhammad beserta Al-Qur'anul Karim diupes dibalesna ku ari kadaharan kamakmuran pake maksiat. Aman nu menang mere Gusti Allah teh pake dugala maksiat ka Gusti Allah. Datang Kangjeng Nabi teh dibalas ku kakufuran, dibalas seddian sabilillah, nahan tina sabilillah, bahkan merangan para mukminin. Datang Kangjeng Nabi lain disambut dikufuri, kemudian Kangjeng Nabi dianiaya, sahabat dianiaya, tidak sekedar dianiaya, diusir Kangjeng Nabi ke Mekah, hijrah ke Mekah ke Madinah. Tunggu cek Gusti Allah, siksa bakal datang ka sia. Terus datang ke ayeuna ketika urayan-urayan ulama diabaikan, delek ulama na moal nanaon aja mohon kepada Allah, ya Allah nyangakeun sadaya-daya abi entos masihan penerangan. Adapun urusan kaituna Gusti Allah nyangakeun sadaya-daya. Ketika umat nurut ke aturan Allah aman. Bersyukur ketika teh nurut tetap baik, kufur tetap baik, musyrik tetap baik, maksiat tunggu siksa Allah. Urang geus deuleu betapa luar biasana tsunami di Aceh. Tuh hargaan jasa eta dunia, mobil tinggal yang imah ala lajur, jelema anu tadina di bos-bos, tadina di bapak-bapak, tadina di ketua-ketua, di komandan-komandan, beak kabeh kucai, tidak ada nilai. Sebab nubogana Gusti Allah. Ulah sampai terjadi 2 kali. Disusul Pangandaran, susul deui Cianjur, susul deui Yogyakarta, susul deui berbagai angin beliun. Sebab naon can bersyukur keneh bae ka Gusti Allah. Ieu kuari wali-wali Allah, ulama-ulama lain masalah naon ieu sieun datangna siksa. Jakarta besi disiksa, Pandeglang Banten besi disiksa, geus puguh Jawa Timur Jawa Tengah umumna Indonesia besi kena siksa Gusti Allah. Kumaha mata kembalikeun geraga urang syukuran ka Gusti Allah. Sebab Allah wa annallaha sami'un alim, saenyana Gusti Allah maha ngarungu maha uning. Kakupingin ku Gusti Allah, kakupingin ku Gusti Allah, kauninya ku Gusti Allah, lempang-lempang manusia, hate-hate manusia. Innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Hate-hate kiai kadeuleu ku Gusti Allah. Ka mana sia lumpat mah? Ketuhanan apa keuangan? Hah, henteu abdi mah ai keuangan mah keberkatan Gusti. Ya. Ya minim lah berkat mah cenah Gusti. Hampura we teu masa kitu jang anak cak nanti. Incu kula loba di imah. Atuh kunaon pake alasan ya mangariung incu. Masyaallah kayak mal kebeli di debabetkeun bisa bae. Sok ya ketuhanan apa keuangan kembali di. Masyaallah rumus Pancasila menang di Al-Qur'anul Karim. Anu sakitu hebat tangkal kayu, aya kapas, aya pare dan lain sebagainya. Ia adalah isyarat untuk kesatuan dan persatuan NKRI. Mudah-mudahan orang kabehan ditangtayungan ku Gusti Allah, pamarentahna ditangtayungan ku Gusti Allah, ilmuanana ditangtayungan ku Gusti Allah, usahawana ditangtayungan ku Gusti Allah, rakyatna ditangtayungan ku Gusti Allah, sehingga orang melalui tangtayungan Gusti Allah bisa ngerubah menjadi syukur deui ka Gusti Allah, sehingga nikmat ditambah-tambah ke Gusti Allah, terasa kemerdekaan Indonesia, terasa kejujuran jeung keadilan Indonesia, terasa keamanan Indonesia, sehingga orang bisa ibadah dengan tenang jeung tentrem ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bi barakati umil Quran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.